punya jabatan, lah punya kesempatan. Nah, kemudian dengan jabatannya itu untuk menolong orang muslim, atau mungkin juga dengan harta membagi-bagikan harta, atau juga mungkin dengan tenaga kita, badan kita. Itu masih banyak pilihan, yang penting beri manfaat. Sebab memberi manfaat masuk dimulai. Jadi orang yang kalau ingin dimuliakan, berilah manfaat kepada yang lain, kita akan dimuliakan. Jadi tidak bisa kudu hormat siapa orang, tidak bisa. Kudu hormat, kudu sopan, tapi lamun aya karasa aya manfaatna dimuliakeun. Tong jauh-jauh teuing digana jejer wae ke tukang musik teh manfaat kalengkahan naon. Bela naon esena udah tenang pangaruhna kalengkahannya. Kalengkahan bisa sial. Musibna sial lamun ada kalengkahan. Itu dimulai bisa dikagama. Jika dirikaskeun nya geus dirikaskeun mah manfaat. Itu diantarana. Jadi naon teh Bapak? Termasuk ayeuna urang bakal dimulai dihormati lamun urang aya manfaatna. Seperti apa pernah menceritakan Pak saha anu urang ketip teh. Ketip wargina kene isina Pak Agus itu tukang refleksi. Badan kain di sogok kan dapat suku itu kamu kafe di bawah apa kain sekitar dalam mereka bawa kain sih lomba tapi benar itu bermanfaat kain aya anu geus rada lungse anu kering sogok itu kain tajam-tajam deui. Bahkan termasuk orang luar, jamaah umroh orang luar, aya nu melekop ke tulungan. Nah, kenakeun ku kaya eta udang deui, jadi menolong. Jadi saat datang ke Mekah, kan ke Madinah heula. Datang ke Mekah, leungit eta si kaya teh, dada ku leungit teh daek dahar. Dua poe teh dahar. Sudah istirahat, diajak ke masjidmu, ke Masjidil Haram, icing we di Fatihah. Diajak di dahar, untuk ngantri maparasmanan. Ayeuna di antiran ge ada. Di aman kabehan. Dina pantong, dina baju, dina pesak satu baweuh we. Dina ulun kasur. Nah, akhirnya saya kata sholat 2 rakaat. Tobat tobat 2 rakaat. Begitu sholat tobat nada aya luhureun bantah di dinya gigireun luhureun bantal aya eta tadinya tong luhureun bantal di korehan teh seueur beunang kasur gede bedean kuneangan teh kapangi ana pun kasur mana aya saluhureun bantal beres sholat tobat. Nah ya tetera anu aya manfaat masuk di mulai. Lamun urang hayang boga karisma, lamun urang hayang boga harga diri, teu kudu dititah kahargaan urang, tapi nu penting urang bisa mere manfaat. Bisa manfaat. Maka pantas harunas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia dan beri manfaat bagi yang lain. Ternyata di dia disebutkan yang 2 perkara anu aya nu ngalewihan mulyana nyata hiji jama anu iman kepada Allah, yang kedua memberi manfaat muslimin. Aya paribasa kajenting bodoh tapi eueuh teh leungiteun teh. Eueuh teh leungiteun. Padahal mah bodoh-bodoh acan. Miskin-miskin acan gitu.
nya bodoh, nya miskin gitu kan, fakir, tapi lantaran karasa manfaatna itu sok leungit teh. Tapi lamun manfaatna diacukeun pas aya pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un si anu ngantulkeun nek kakarapae gitu sih. Coba tiba tiba heula. Pohon. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man asbaha sahajama nu isuk-isuk layan wi teu ngabogaan niat adul mak kana dolim ala ahadin kirsa urang oge bukiro dihampura lahu kereta jama majana naon anu ngajadikeun majana dina sagila poek berarti dosa anu waktu keur peuting. Waman asbaha jeung sajama anu isuk-isuk yanwa ngabogaan niat nusratal madlum rek nulungan zaman nu didolim wa qada'a hajatil muslim jeung rek nyumponan bubutuh umat Islam kana maka kabuktian lahu kereta jama ka ajri hajatin mabruratin ka ajri seperti boga ganjaran pahala hajatin mabruratin hajian mabrurah. Jadi hajian mabrur ka hajatin mabruratin seperti ganjaran haji anu mabrur. Ijama teu boga niat dolim, bahkan niat rek nulungan jalma dolim, bahkan boga niat rek nyieun kahadean gitu ka jalma-jalma muslim, maka boga ganjaran hiji dihampura dosana saila sapeting jeput naon bae dosa nu dilakukeun dina peuting eta dihampura ku Allah teras eta jama abogaan fadilah haji anu mabrur. Maka fadilah haji mabrur itu bisa diusahakan dengan satu niat yang baik pada waktu pagi hari. Niat yang baik. Contohnya mun kami isukan teh rek ngababi naon, rek nulungan saha, rek naon gitu nya. Itu kebutuhan muslim. Itu jelas jadi ampunan dosa. Ampunan dosa selama semalam subuh. Itu diampuni dosanya. Kemudian dia akan punya fadilah haji yang mabrur. Kalau fadilah haji mabrur kan cukup lumayan. Walaupun dia belum berangkat haji, tapi fadilah hajinya ada. Gitu. Fadilah haji. Tapi kalau orang mau fadilah saja, hajinya tidak usah ke sana. Gitu. Perbanyak aja perbuatan yang baik, insya Allah untuk mendapatkan fadilah. Itu hadis ya. Hadis Rasul. Wa qala alaihi salatu wasalam jeung ngadawuh kanjeng Rasulullah wasallam. Ahabul ibadi anu paling dipika cinta di antara hamba-hamba ilallah ta'ala di pandangan Allah ta'ala anfa'un nasi anu mere manfaat ka jama-jama linasi dikeun jama nu sejen wa afdalu a'mal jeung pangutama-utamana amal idkhalu surur ngasupkeun kana kabungahan ala qalbil mukminin kajama kana hati-hati jama mukmin ya trudu anhu ju'an oge nyebeuhkeun kreata jama mukmin ju'an anu lapar aw yaksifu anhu karba atawa mukakeun tina kabingungna eta jama mukmin aw yakdi lahu dainan atawa mangmayarkeun hutang wa khoslatani jeung ieu dua perkara la syai'a yen teu aya ahbasu anu goreng. Jadi paling dipika cinta ku Allah, paling dipika cinta ku Allah di antara hamba-hamba nyata mere
manfaat ke sejen eta nu paling hade bari manfaat. Utamana amal mereka bunga karena hati batur jama mukmin mereka bunga naonnya bunga nama nah bunga teh dibare bolongan kan bisa bunga jama kemudian bingung terus dibare nasihat jadi tenang itu kan kabunga bukan ngabungakeun. Tidak usah dengan modal yang besar gitu. Tidak kalau suruh itu ya usah mungkin hanya menolong apa saja gitu. Nah amarangan gitu. Nah mungkin ada curhatna gitu kan. Nah, orang mukmin kemudian kabingung curhat orang ngadengikeun gitu. Orang nyambut lah gitu karena curhatnya itu mungkin ngabungakeun. Tidak kalau seueur ngasupkeun kabunga ala qalbil mukmin karena hatina jama mukmin. Itu Abdul amal yang paling baik di pandangan Allah. Jadi bukan hanya sholat, bahkan mungkin bisa menolong orang yang lapar. Contohnya kir parwasa lapar, kalau ya paling mungkin dibagi jangan engke buka, lain dia berangkat ya tak, dia tenang kan gitu, berangkat buka dahar yang terbuka. Lain itu kami tinggal pada lapar dia letet atau seperti tadi nyata mukakeun kabingung orang curhat lagi bukan mukakeun kabingungna kita susahna atau aya jama boga hutang pamayarkeun tahu bukan bisa gitu. Jawab boga hutang di bank bayar pun halayang nanti. Tidak menutup kemungkinan ya Anda satu saat kan masa depan Anda itu belum tahu ya. Jadi lewat dari 2 jam kita tidak tahu akan punya apa. Lewat dari 2 jam apa yang akan kita miliki itu lewat dari 2 jam. Itu sabda Rasul kepada Siti Aisyah. Jadi orang tidak akan tahu apa yang akan dilakukan, apa kondisi kita 2 jam ke depan. Anda mungkin satu saat punya milik lah gitu. Jadi orang hartawan gitu. Jadi agnia. Nah, kita berdoa aja bulan Ramadan ini. Tinggal diaminan kan. Mudah-mudahan Anda punya milik jadi orang yang agnia. Jadi orang yang berkecukupan, harta yang banyak. Nah, nanti setelah punya harta yang banyak, yang cukup, ada saudara atau siapa yang punya hutang itu udah teuing. Ada detik dah, anu mampu kurang ditolong tambah. Boga hutang namun kemasaan tayang pambayar. Itu fadilahnya sama dengan ibadah haji itu. Fadilah yang terutama di sisi Allah. Utama di sisi Allah. Ya Allah ya Karim. Jadi betul-betul dia bisa menolong membayar utang. Itu mah utang PK miliaran bina-bina teuing namanya. Itu letik lah gitu. Kita letik. Ditambayarkeun kurang itu kalintang utamana. Wa khoslatani jeung anu perkara nu kadua la sai akhbasu gaya hiji perkara anu goreng. Ai anjasu tegas cema anu najis itu ngabogaan niat anu goreng niat goreng panggilan goreng minhuma diantarana anu goreng ieu teh diantara dua asyirku billah musyrik ka Gusti Allah wa dulu bil muslimin oge henteu mere madarat ka jalma muslim. Nah, jadi dua perkara anu goreng gitu.
dua perkara anu goreng di pandangan Allah. Mana anu goreng di pandangan Allah nyata asyirku billah, musyrik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Musik benar-benar anu kasebutkeun musik gitu ya. Anu benar-benar midua Allah gitu. Anu benar-benar midua ka Gusti Allah. Jadi aya di pangeran sajabat ti Gusti Allah eta musrik bila. Karena pun ayeuna bisi jama boga keris ya. Itu tong disebutkeun musrik. Aya jama boga isim tong disebutkeun musrik gitu. Itu hanya dengan keyakinan gitu. Keyakinan saja gitu. Tapi tidak beribadah kan. Teu beribadah kana eta keris, teu beribadah kana eta isim. Tong dianggap musrik. Batu ali, patut ibadah ke batu ali mah. Tapi buat satu keyakinan. Naon jauhnya sih buat satu keyakinan mah. Ente lamun teu mayeuna urang kota, derka kota nyekel ATM, kan tenang kan? Itu keyakinan. Jadi semakin yakin tenang ada boga ATM, dibutuh duit menurut tinggal gesek, ternyata ATM kosong. Muncul ya terkenal. Dia begini duit, nah belum sepiak. Dan baik kita bawa ATM gitu. Itu jadi tenang, jadi tenang. Jangan kalau mawa bedog, mungkin bakal tenang. Ayah Allah yang berenggebari, ayah balak itu keneh saja bahasa boga alat. Itu keyakinan. Itu jangan dianggap terlalu musrik. Tapi musik mah zaman ketika ibadah sajabat ti ka Gusti Allah. Wa bi'adanihin jeung nu kaduanya eta tadi nu matak kasebutkeun pagawean goreng teh mere madarat ka jalma muslim, ngamadaratkeun jalma muslim bi'adanihin tina awakna dimadaratkeun disiksa hukuman. Aw amwalihim atawa hartana dicokot gitu nya. Aw hartana dicokot atawa dikumaha. Nah, pain jania maka lamun sakabehana awamirillah perkara-perkara Allah Subhanahu wa taala tarjimu dibalikkeun illa khoslataini kana dua perkara ieu. Atadimu ngagungkeunana lillahi taala ka Allah taala. Wasapakatu jeung oge nganta sapakot 12 li khalqi man li khalqi lima kana kembali kana ka makhluk-makhlukna Allah ka qauli kita seperti dawuh Allah taala aqimus sholat dirikeun salat wa atu zakah jeung kaluarkeun zakat wa qaulu taala jeung dawuh Allah taala uskurli kudu syukuran anjeun ka kaula wali walidayka jeung ka indung bapa kaula. Tah ieu durun ya. Nu kasebutkeun durun teh mere madarat kana badana kana hartana. Jeung di mana jama kumpul kana dua perkara itu cirina ta'zim ka Allah. Ta'zim ka Allah. Mana kumpul dua perkara di dieu nyata ayat berkata hiji ta'zim ka Gusti Allah, anu kaduana ngagumantungkeun jeung migawe kana parentah Gusti Allah Subhanahu wa taala ngadirikeun salat ngaluarkeun zakat. Oke, itu boleh ayat dua-duana ngagedeng eta mah. Aqimus sholah wa atu zakat. Uskurli wal walidayk. Sebab ayat 3 perkara ya, di duanya. Dua perkara ieu seperti duit anu memiliki dua mata uang yang berbeda kan? Dalam satu mata atau kan ada dua uang ada dua gambar yang berbeda antara yang sebelah dengan yang sebelahnya. Kalau yang satu hapus blank itu tidak sah, uang itu tidak laku karena dua-duanya harus jelas. Nah di dia sarwa mana aqimus sholah wa atu zakat. Orang mendirikan sholat dan mengeluarkan zakat. Ada orang suka mendirikan sholat
tapi zakatnya tidak mengeluarkan, maka sholatnya pun tidak diterima, tidak berlaku. Ada orang yang suka mengeluarkan zakat tapi sholatnya tidak ada. Zakatnya zakat tapi sholat tidak, itu juga sama, berarti tidak berlaku zakatnya. Nah, kemudian apalagi aniskurli walidai, orang bersyukur kepada Allah dan juga berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ada orang bersyukur kepada Allah, ahli ibadah, tapi kepada orang tuanya jelek, maka tidak diterima ibadah baik kepada Allah. Begitu pula orang sudah berbuat baik kepada kedua orang tua, tapi tidak mau ibadah kepada Allah, juga sama. Perbuatan baik kepada orang tuanya mubah, tidak akan punya fadilah. Itu adalah dua mata uang yang berbeda, kedua-duanya harus ada. Kalau salah satunya tidak ada maka tidak berlaku. Itu aqimus sholat wa atuz zakat anis kurli waliwa bidai. Beribadah kepada Allah juga berbuat baik kepada kedua orang tua. Itu tidak bisa di salah satunya. Pernah ada Nabi ya, Nabi lagi ceramah di majelis Nabi, berarti majelis Nabi di masjid ya. Jemaah banyak para sahabat. Nah, ada orang yang lewat bawa cangkul, tapi dia hanya lewat. Tidak pernah berhenti mendengarkan khutbah Nabi. Ngaliwate untuk ngiki, mau pacul. Nah, sahabat menegur, ente disopan. Nabi khutbah, Nabi ceramah gitu. Nabi ceramah, ente ngaliwat eureun acan gitu. Mau pacul pisan. Ternyata sahabat itu ditegur oleh Nabi. Jangan berperilaku seperti itu. Mungkin dia punya orang tua yang sudah tua sekali, kemudian dia ingin menolong kedua orang tuanya. Itu kan sama-sama sunnahku. Jadi kita tidak boleh sekaligus menilai orang itu jelek. Orang itu jelek. Maka Nabi mungkin orang itu punya kewajiban. Mungkin ada keluarganya, istrinya, anaknya yang sangat membutuhkan, sehingga tidak sempat untuk ikut ngaji. Mungkin dia punya orang tua yang sudah betul-betul butuh pertolongan. Mungkin dia membela atau mencari usaha untuk kedua orang tuanya. Itu kan juga sama-sama sunnahku. Nabi menjawab seperti itu. Jadi Nabi tidak menilai negatif kepada orang yang tadi lewat. Nah, itu sikapnya untuk kita. Nah, kita tidak boleh menilai kepada orang lain itu mudah negatif. Tidak boleh mudah menilai negatif. Mungkin di balik itu ada sunnah Nabi yang sangat baik. Nah, maka di sini disebutkan yang penting dua-dua ini dua mata uang ya, atau dua amar, dua perintah yang tidak bisa salah satunya, tapi kedua-duanya harus dilakukan. Tidak boleh salah satunya. Itu apa? Aqimus shalah wa atuz zakat anis kurli walidayni. Waruwiyah diriwayatkan an Uwaisir Qarni di Uwais Qarni annahu qala marartu papaliwat kaula fi ba'di, saya giti di sebagian pakarangan kaula birohibin kalawan pendeta. Fakultu maka ngucap maka nyarita kaula ya rohiba wahai pendeta, ma awalu darajah naunu paling kahiji tina darajat,
yarqa hal murid anu bisa ngangkat derajat dimaksud qala ngawalar radal mudallim nyata jamak nolak atawa nyegah tina kadoliman wa qubbatul dhahiri jeung nyumputkeun perkara anu dhahir minataba ita minatabiati tina pirang-pirang anu nuturkeun pain lagu maka sia teteh layas kudu li abdin amalin layas kudu maka terjadi naik li abdin pikeun hiji hamba amalun hiji amal wa alaihi jeung tumetep kerajana tabiatan anu nuturkeun aw batimatan atau anu zalim. Jadi di hiji saat ieu wes patepang jeung pendeta ditaroskeun pendeta ngajawab naon derajat anu panggomantak naik derajat nyata hiji nolak jama-jama anu darolim. Jadi nyegah jama-jama jangan sampai berbuat dolim. Anu kadua nyumputkeun anu zahir minat tabiati. Bahkan Siti Aisyah pernah mempraktekkan anjeunna sodaqoh ka hiji jalma. Kagulamna eta Siti Aisyah jadios pangikeun ieu tapi tuturkeun salila sapoe ieu tuturkeun ku anjeun ulah leupas eta maksudna kumaha di mana eta zaman nu dibere heug ngaduakeun ka Siti Aisyah maka ku Siti Aisyah didoakeun deui bisi kumaha bisi pamerekna sodaqoh tadi dituturkeun ku doa lamun teu ngadoakeun yang teu didoakeun antara berarti bunga teh unggul ku pamerek tapi lamun ayeuna pamerekna terus ayeuna didoakeun contoh teman Siti Aisyah tadi mudah-mudahan Siti Aisyah lamun teu anu ya nah, itu langsung Siti Aisyah menjawab lagi mudah-mudahan kata jadi anu deui gitu ya didoakeun dulu jadi nanti seimbang antara doa dengan doa. Nah yang sodaqoh itu tidak ditukar dengan doa biasanya kumaha jama merek kaya masih anu doakeunnya abdi cing jemar deui cing babari deui nah sok aya kieu nya doakeun abdi cing babari deui rezekina ke pame gaduh deui mah Bapak kasihan ngarewos gitu. Nah itu berarti sedekahnya hilang karena sudah ditukar dengan doa.